A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati ma'alif hadha kitab rahimahumullahu ta'ala nasallahu manfa'ana bi'ulamikum wa ila hadrati abina wa umina Allahumma ighfir lahuma wastur umratamahum wa aqbal amwalihuma jannata birahmatika amin. Sebelum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir lana. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana jam salat? Masalah tu nari ji masalah al-qailuna ari jama anu berpendapat anu nekadkeun boga keyakinan mangga binafsi kana amba nafsi minal kalami tina nyatana tina kalam nafsi wa minhum adzatina sayuna qailun al-asy'ariyatu ari golongan Asy'ari eta italapu geus ihtilaf itu qailun halil amrina ha eta tetep kana amar an nafsi sigatun ari segata usul nangtukeun segatu ing itu amar bi antatulah kaya ning nuduhkeun itu segat alaihi kana amar duna gueri henteu kana lian amar. Pakila maka diceritakeun naam ya. Naam lahu sigotun tahusuhu wakila lah wa nafiu ari anu nganapikeun wa nafiu ari nganapikeun eta aniseh katampiti Syekh Abi Hasan Al-Asy'ari waman jeung jalma tabi'ahu nu anut ieu manu ing Syekh. Pakira dicaritakeun anapiu ari nganapikeun tetali wakfi karena tawakuf. Bimana ada bidirayah kalawan maksud teu ngarti teu nyaho. Bima budiat lahu. Bima kana ama nafsi budiat nu diwadokeun itu segatau ing mah hakikatan dina hakikatna. Mima tina perkara warodat nu datang itu segat lahu karena itu amar min amrin nyatan amar wa tahdidin wa birhima wa kelai sayitakeun li istirok yaitu karena istirok bainama antara amar tahdid ilah gitu. Warodat anu datang itu segat tau ing mah wahilafu ari hilaf eta fisigotif al dina segatif al wa muradu yang dimasukkeun bieu ku ieu segat eta kuluma sakur perkara ya dulu anu nuduhkeun ieu mah la amri kana parentahan min sigotin dina segat. Palakatulah maka tenuduhkeun itu segat ibah inda asari wa manjeng jamat tabi'ahun anut ieu manu ing asari tenuduhkeun ala amri kana amar diususi kalawan khususna ieu amar ila biqorinatin angin aya korenah ka ayu kola kaya diucapkeun naon sholli lujuman sholli kudu salat anjeun lujuman kalawan misti bila piajam tuka Suraya pecap ajam tuka ngawajibkeun kuring ka anjeun wa amar tuka jeung marentahkeun kuring ka anjeun. Wa taridu jeung sok datang itu segat fisit tati wa isrina manan pikeun 20 genap makna. Wujub nyatana pikeun maedakeun wujub contoh aqimus salat wa nabi jeung maedakeun kana sunat contoh bakatibuhum. Ciakad kita ba anjeun hum Ka'abid in alimtum lamun ngayakinkeun anjeun fihim di itu abid khairon kana kalusan kayaning bisa nyicil
Wa ibahati jeung maedakeun kana ibahah contoh kulum minat thayyibati. Wa tahdid jeung nyingsieunan contoh imalu masitu imalu pek migawe ranjeun kabeh mah kana perkara situ karep ranjeun kabeh ing emah. Wa yasuku jeung bisa nuju itu tahdid ma tahrim serta tahrim wa karoha. Wa irsad jeung maedakeun kana mana nuduhkeun contoh wastasidu saidahina. Wastasidu kudu nyeun saksi ranjeun kabeh sahida ini kalawan dua saksi min rijalikum lalaki ranjeun kabeh wa masrat warika maslahatan pihi dina irsad eta dunyawiyatun bila pinadbi sulaya dina nadbi eta mah bangsa ukhrawi. Wa qad maung halakeun musannifu kana itu irsad huna dina ieu jamu jawame badaan wa doahu sabada yen nyimpen musannif hu ing itu irsad ba'da ta'dib eta mah alas ba'da tahdid kitu nya da memang ba'da tahdid upami nu tertulis akibat ta'dib la ala sawab la ala tahdid ba'da tahdid akibat tahdid liqoli kana ya ucapan musannif alati engke wa kira saitakeun buktina ya qauli teh ari segat amar eta mustarikatun nurujengan baina homsati wa antara lima anu pertama painau kana saestuna itu irsad eta minha tina itu homsah wa iratu imtisal jeung hayang diturut kakolika seperti ucap anjeun ya horo kanu sejana ina atsi dina waktu halab-hab yang nginu ini cikeun anjeun ka kuring man kana cai wa ibni jeung mere idin ka kolika liman ka jamah toroko nu ngetrep temen ababa udhul mangga asup anjeun wa tadib jeung maedakeun kana ta'dib ka qoli sallallahu salam li Umar bin Abi Salamah wa bari itu Umar bin Abi Salamah teh eta duna bulugi can baleg wa yaduhu bari ari tangana itu Umar eta tatisung ubeng ngayap disohkati dina piring saur Kangjeng Nabi ku dahar anjeun mimah tina barang yalika nu nyanding nu deukeut ieu mah ka kanjeun wa yang hadis sahih Sahihani Bukhari Muslim. Amal kulu mukallaf anapun ari daharna mukallaf mimah tina perkara yalihin nu nyanding ieu ma ing mukallaf pamaun dubur maka eta mah sunat wa jeung dahar mimah tina perkara yalinu nyanding ieu mah baru kalian mukallaf pamakruhun maka eta mah makruh aya tanjih makruhna makruh tanjih sanes makruh tahrim wa nasu Syafi'i hanas aya nas Imam Syafi'i ala hurmati nu netepkeun kana haramna mayari alim kaajengan alim kajama anu nyaho gitu dinahi kana larangan anu tina itu mah gitu eta mah mulun ditibakeun ala mustamil kanu ngawengku ala ida kana milaraan wa indah jeung maedakeun kana nyingsieunan ku tamatau dijakeun ku anjeun tamatau pek hubungan anjeun kabeh fa inna masyirokum kana sesuna pangbalikan anjeun kabeh eta ila nari kana seuneu neraka wa yufariku jeung ngabedaan ieu indar atah dikana diri bidiki wa'id ku ditutur ancamanana wa imtina jeung maedakeun kana ngitung nikmat contoh kulu mimma razaqakumullah kulu dahar anjeun kadeh nikmat tina perkara razaqakum manukis karizkan ngaranjeun sapa Allah wa yufariku jeung ngabedaan itu imtinan aibah kana ibahah bidiki mah ku dicaritakeun ana perkara yuh tajung diki kabutuh naon nilai ieu mah wa ikram udul wa bisalamin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatul al-qailuna bin nafsi
Qailun teh di mana berpendapat aya dina payahnya bakal tanu atauluin wali itu tempatnya aya qail di mana dona di redaksi teh aya benten pemedina sarah namanya dina sarama sarah nu tengah ilam anaulah hilapa fi anawi wa abaru ani amri qaim bi nafsi bimisi amartuka wa ani ijab bimisi aujabtu alaika wa ajamtuka wa ani nadbi bimisi nadabtula ka hadal amro panginten masalah nama aya parentahan karena parentahan teh kemungkinan aya dua redaksi aya nu ngagunakeun segat fiil madi aya nu ngagunakeun segat fiil amar al jam tuka atanapi aujab tuka ta eta mah tos pasti nuduhkeunna kana amar kata-kata eta mah hiji ku segat madina kadua ku jauh hariahna tos nuduhkeun kana parentahan gitunya kaduana aya anu ku segat if'al nyata segat anu nuduhkeun kana parentahan kalebet if'al di dieu teh sapertos amar bil adawat oge kalebet amar bil adawat teh fi'il mudhari anu kasupan lam amar malah isim fi'il amar oge nya kalebet gitunya. Ihtalapu tos ihtilaf nah kana amar teh aya segat nu nangtukeun khusus ka amar teu nuduhkeun kanu sejen. Tah itu yang dimaksud mah segat if'alna, segat fil amarna. Seolah-olah lempengna mah ki upami langsung tereh ka hartos mah. Nah segat if'al teh segat fil amar teh eta teh khusus nuduhkeun kana amar teu nuduhkeun kanu sejena kana lian amar saposo tadi pan aya imtinan aya naon sejen-sejenna tadi dia terjadi ihtilaf ngan upami tahu suhuna dicanak nah kana amar teh aya segat nu khusus nuduhkeun kana parentahan teu nuduhkeun kanu sejenna tahusu teh madakeun kana kosar ngan adawatna sanes ku adawat imah sabab kecap tahusu min madatil ihtisos maksudna teh ku kecap khoso yahusu ge tos nuduhkeun kana kosar nu matak ditafsiran bi antadula alaihi duna goi atapna teh eta sami sareng naon sareng ku lah gitunya. Janten tos terjadi ulama usul fikih nah kana segat amar teh aya kana amar teh aya segat nu khusus nuduhkeun kana amar atanapi henteu aya segat nu nuduhkeun kana amar. Tah ieu terjadi pro kontra saur sapalihna naam aya segat anu nuduhkeun kana amar khusus bari teu nuduhkeun kanu sejenna salian ti parentahan. Wakilala tapi cek sakawa mah henteu teu aya segat anu khusus nuduhkeun kana amar teu kanu sejenna. Wanapi anise nu nganapikeun saha nu nganapikeun yen amar teu ngabogaan segat nu khusus nuduhkeun kana parentahan katampi teh sa Imam Abi Hasan Al-Asy'ari imamna Ahlus Sunnah wal Jamaah dina bidang khususna akidah tapi suruh dina bab fikih oge dina bab usul fikih ge dina hartos menguasai sanes berarti Imam Abu Hasan Asy'ari teh teu ngartieun sapinah pamateran teh tantos suruh dina bab fikih oge da buktosna aya upami suruh dina usul fikih berarti paham bener dina fikihna oge ngan keilmuan dina bidang akidahna langkung menonjol tinimbang fikih saya disebut Imam Ahlus Sunnah
wa jamaah rujukan janten definisi atau napi barometer yang ahli sunnah wa jamaah teh nu akidahna nganut kana pendapat Imam Asy'ari sanes Imam Ibnu Taimiyah atau sanes anu berpendapat tajasum atau napi mujassimah anu nekadkeun pangeran aya bentuk fisikna gitu. Waman tabi'ahu sareng penterjemahna tah pakilaan napi ulin napi tai pakila sareng ke wakila deui ya teh penterjemahna. Yeuh guru urang sararea teh berpendapat teh napi nganapikeun. Kira-kira naon nya alasanana? Kana ika pungkur mah cukup we. Ulama-ulama besar kapungkur mah kumaha pendapat mama atau menang cukup we sakitu dengan luar kendali kotek tak sorangan dalina gitu nya menang kotek tak dalina ulama besar kapungkur mah kitu tah ieu oge pakila anu berpendapat pokona saur Imam Asy'ari teu aya segat tah saur penterjemahna penterjemah teh aya diantawisa Imam Haromen penterjemah Imam Asy'ari maksudna teh nu ngajelaskeun pendapat Imam Asy'ari nu kira-kira samar teu kapatos kapaham dijelaskeun ku para penterjemahna Imam Haromen Imam Abi Bakar Al-Bakilani eta reng-rengan penterjemah Imam Asy'ari anu Imam Al-Bakilani mah kalebet saurna mujaddid sate acan Imam Ghazali pan setiap 100 tahun teh sok aya mujaddid aya pembaharu dina kaislaman tah sate acan Imam Ghazali teh Abi Bakar Al-Bakilani Imam Haromen mah sultanul rajana pengikut Imam Syafi'i gitunya sultan rajana anjeunna dikti rajana kumaha kan santrina ke Imam Ghazali gitunya maka naik dalam dunia oke pantes janten sultan ge sultan Syafi'iyah disebatna ge ta Imam Haromen Syekh Abi Bakar Al-Bakilani eta kalebat penterjemah Imam Asy'ari tanafsirkeun pendapat imamna saur sakawa mah nganapikeun teh liwakti karena tawakuf bimana adami diroya bima wudiat au hakikotan henteu pak sanes tawakuf blank sama sekali tawakuf sabada ngarti ngantina sabada ngarti teu tiasa mastikeun naon margina pangna ayeuna tawakuf sabab ari segat mah min awaridil abdi segat mah sedangkan ieu amar nafsi bagian tina kalam nafsi ari kalam nafsi kodim engke paminungahi sedangkan segat min awaridil abdi an hukumna hadis sedangkan ieu amar nafsi hukumna kodim engke bakal ketemu kodim jeung hadis di mana ngahiji min plus biasana sok meunang min ngahiji plus kodim sareng hadis anu meunang naon hadis gitu ke lamun ayeuna disebutkeun naon aya teu kaharti ieu bakal ngajurung kitu disebutkeun teu aya da moal kapaham amar nafsi kalam nafsi nu aya dina di ditu moal kapaham ku mukallaf upami teu aya segat nu nuduhkeun kana amar nafsi disebut aya duh ieu kieu mentokna disebut teu aya kieu mentokna duanana kaharti ieu teh alasanna ge tah kumargi teu tiasa mastikeun lamun anda dikira-kirakeun teu aya segatan meureun moal ngarti teu aya segat amal kumaha rek nabir maknan qain bidatihi ta'ala nu nuduhkeun kana parentahan upami teu diucapkeun aqimus salat disebutkeun ayeuna aya engke bakal ngajurung da segat min awaridil alabdi an hukumna hudus di mana sedengkeun amar nafsi hukumna kodim di mana hudus ketemu kodim maka nu meunang naon hadis ge ngajurung tiasa-tiasa ngahukuman kana kalam nafsi atanapi amar nafsi hudus mentok tah nu magi kolantaran maju kana mundur kana tapi sabada kaharti
tawakuf teu bisa mastikeun. Ta eta dijelaskeun ku penterjemah Imam Asy'ari. Jadi dia teh sanes kata-katana langsung ti Imam Asy'ari. Cek apa imam nama wana piu cek kami mah teu aya gitu. Ngan ku sapalihna dijelaskeun kitu. Wakila saur sapalihna mah li istirok. Wakila pa alasanana pangna teu aya teh li istirok karena bisi rerejengan. Ari alasan nu katampitipun guru mah ieu teh bisi istirok jeung amar labdi. Sabab dina amar labdi aya anu nuduhkeun kana amar, aya nu nuduhkeun kana parentahan wajib, aya nu sanes wajib, aya nu sanes-sanesna dibikangkeun 20 genap. Tangke bisi aya kesamaan antara amar nafsi sareng amar labdi. Sabab dina amar labdi memang ayeuna aya segat. Ari segat eta teh awarid saur tadi oge, sedengkeun ieu kalam nafsi. Tetep nu dipikarempana teh birih terjadi ngahiji nu hadis sareng anu kodim. Ngan pedah imah sudut pandang alasanana sanes liwakit tapi li istirok gitu. Wa hilafu pisigotip al nu terjadi hilaf sarasa itu samana sareng tadi sarasna mah ngan leuwih langkung tasreh gitu. Wa hilafu pisigotip wa muradu kullu mayadulu ala amri min sigotin. Terjadi hilaf perbedaan paham dina segat if'al alias nu dimaksudkeun teh sakur sagut segas nu nuduhkeun kana parentahan min sigotin. Atuh berarti sanes wae if'al segat fi'il amar tapi termasuk fi'il mudhari nu kalebetan lam amar sabab eta ge nuduhkeun kana parentahan. Aya amar gaib dan aya amar mukhatab. Termasuk oge isim fi'il amar da eta ge nuduhkeun kana parentahan eta oge. Wa mururu biya kuluma ya dulu ala amri. Tak kumagi tadi nganapikeun pala tadul ala asari wa man tabi ala amri bihususihi ila biqorinatin. Segat ipa teu nuduhkeun kana amar kalawan tertentu. Jadi amar naungku teu nuduhkeun kana parentahan. Kecuali upami aya korena sapertos diucapkeun soli lujuman. Soli wungkul mah teu nuduhkeun kana parentah, nuduhkeun teh kana salat teh wungkul. Terpisah, aya salat, aya parentahan. Tah saur Imam Asy'ari sareng pengikutna segat ama teu nuduhkeun khusus kana ayeuna parentahan. Kecuali upami aya korena, maka upami aya korena mah pasti nuduhkeun kana parentahan eta mah. Saperti contohna soli lujuman, korenahna lujuman. Tah lujuman teh nuduhkeun kana parentahanana keras teu meunang teu saengga maedakeun kana wajib gitu. Dan soli wungkul mah teu pasti maedakeun kana wajib. Saur pendapat Imam Asy'ari, magi soli wungkul mah nuduhkeunana teh kana ku jauhariyahna ku kata-katana nuduhkeun kana salat wungkul, teu nuduhkeun kana kudu teu meunang henteuna salat eta mah korena eta mah min khorijin tina dari luar. Beda jeung kecap ajam tuka amar tuka hiji imah segatna fi'il amar fi'il madi gitu nya. Kulantaran fi'il madi berarti nuduhkeun kana entos ieu mah pasti nuduhkeun kana amarna ajam tuka. Jadi menurut Imam Asy'ari fi'il amar cantang tu nuduhkeun kana kitu kesimpulanna. Fi'il amar sareng ayeuna wama asbahu gitu nya. Teu pasti nuduhkeun kana amar, aya teu pasti nuduhkeun kana wajib. Aya kemungkinan kana sanes wajib oge sakumaha engke wataridu. Kecuali upami misalkan parentahan teh ditabirna ku fi'il madi. Sapatos ajam tuka wa amar
tuka ta eta mah khusus nuduhkeun kana wajib eta wajib teu meunang teu kedah dipigawe ari al jam tuka masalah awal jabdu ari awal jabdu teh kan teu meunang teu kedah dinaon dipigawe sabab ari ngaran wajib teh pan al ibnu fil pali wa mumtani'u minat tarki diizinan dipigawena bari jeung teu meunang dilarang ditinggalna berarti kudu teh ditinggal. Tapi amartuka tak amartuka oge ieu ku kecap ku jauhariyahna ku kata-katana eta nuduhkeun kana parentahan. Pan amartuka teh fi'il madi tina amaro yamuru tasrif jadi amar tuka harfiahna alif mim ro ta eta teh jauharna tah ku jauharna eta mah nuduhkeun kana amar. Amar tukang ai soli mah henteu soli mah ku jauharna ku bukti kata-katana papieuna enpina lampina lah kira-kira kitu meunang muncul bahasa sorop mah tah ku kata-katana soli mah teu nuduhkeun kana parentah nuduhkeun kana salat beda jeung amar tukang mah ku papieuna enpina lampina dengan kata ku jauhariana nuduhkeun kana parentahan da amaro kata-katana oge. Wa taridu lisitati wa isrina maknan. Ieu segat amat teh tadi itu seolah-olah natija ada saur saha saur. Imam Asy'ari segat ipa teu pasti nuduhkeun kana wajib. Tiasa wae nuduhkeun kana makna anu sanes makna anu sanes teh aya 25 gitu. Mawi wa taridu lisitati wa isina maknan segat ipa segat fi'il amal sareng ayeuna nu nuduh sareng sibehna maedakeun kana wajib ieu nu pokok sehingga ya istilah al amru li wujub hakikatan amar mah maedakeun kana wajib dina hakikatna. Contoh aqimus salat tapi ditibakeun kana wajib teh upama henteu aya korena anu ngahalangan tina ditibakeunana kana wajib. Name ditibakeun kana wajib upami aya nu ngahalangan mah kitu nya. Upami aya nu ngahalangan mah ulah ditibakeun kana wajib eta mah tuturkeun we sakumaha naon sakumaha korena. Jadi ieu nomor kahijina ieu. Amar teh sok nuduhkeun kana mana wujub sehingga cekau asoma sakumaha tadi hakikatun fil wujub majajun bi ghairihi gitu. Nomagina ditibakeun kana wujub sabab amar mah dina pokona lil mahiyah. Lil mahiyah teh pikeun ngabuktikeun hakikat barang nu diparentah. Eta teh hasil ijtihadna mujtahid. Maksudna kieu kesimpulan eta teh. Ayeuna aya sakian ratus ribu hadis aya fi'il amaran, aya beribu-ribu ayat Al-Qur'an aya fi'il amaran. Di pikiran ku mujtahid beak beurang beak penting mikiran fi'il amar. Disimpulkeun oh geuning al-amru amar malil mahiyah. Pikeun ngabuktikeun hakikat barang anu diparentah nu diparentahkeun. Sedengkeun moal nyata hakikat barang diparentahkeun lamun teu ditibakeun kana wajib. Sabalina wajib mah teu meunang henteu kudu dilaksana. Bae cek kau aso al amru li wujub hakikatan. Janten keluar kata-kata al amru mahiyah teh sanes sembarangan teh hasil ijtihadna para mujtahid. Sakata ngemutan fi'il amar wungkul beak beurang beak penting dipikir kumaha ye kasimpulanana. Urang mah genah gitu nya. Nu wajib ieu, nu teu wajib ieu, nu sunat ieu gitu. Tinggal ngahubabkeun nu ripuh nama baheula para mujtahid. Tapi ditibakeun kana wujub teh saur tadi salagi teu aya korena, teu aya dalil nu seje nu ngahalangan tina ditibakeunana kana wajib. Upami nu aya nu ngahalangan nya ulah ditibakeun kana wajib. Sepetos ayeuna pasoli robika wanhar. Pasoli teh kudu salat anjeun. Eta teh ninggal kana korena salat eta teh salat Idul Adha.
kumargi nurutkeun hadis mi'raj salat wajib ukur 5 mun ditamahan ayeuna hiji berarti jadi genap eueuh ti dituna ta'arud sareng hadis mi'raj maka pasoli robika eta soli tong ditibakeun kana wajib sehingga idul adha teh hukumna sanes wajib tah sapertos kitu eta amar aya nu ngahalangan tina ditibakeunana kana wajib jadi lieu wujub teh dengan catatan gitu. Wa nadbi jeung maedakeun kana sunat contohna pakatibuhum in alimtum ira ditibakeun kana sunat kumaha nurutkeun ka ahsona kana wujub cek tadi wujub teh dengan catatan teu aya nu halang-halang upami aya nu halang-halang mah atuturkeun sakumaha nu halanganana nah kana sunat atanapi kana nu sanes-sanesna tadi dieu pakatibuhum in alimtum fihim khairon teh eta teh janten korena anu ngahalangan ditibakeunana kana naon kana wajib naon sababna sabab akad kitabah teu sakur abid biasa nyicil nu mawi ulah ditibakeun kana wajib tibakeun kana sunah dan tingali bukti setiap abid aya kemampuan nyicil mayar ka sayyidna ta in alimtum eta teh korena nu nuduhkeun ulah ditibakeun kana wajib tapi tibakeun kana sunat gitu. Wa ibahati sareng aya amar teh nu maedakeun kana ibahah ai ibahah teh ai ibahah mah tarifna mah tahir milih-milih gitu nya atanapi aidnu fil pali aidnu pitarki ibahah mah kalebet kana hukum syara saresna mah mung pedah teu ta'aluk aya ganjaran ngalirik datiahna ibahah mah sapertos ayeuna contohna di dieu kulu minat thayyibati pek dahar urusan tuang eta teh hukumna teh ibahah erek pe dahar pek teu jadi masalah hari kuat mah kulu minat thayyibati aidu pitarki al idnu fil pa'li duana nage tiasa tahir tiasa milih secara datiahna henteu ta'aluk dosa kecuali upami janten sababiyah kana wajib maka eta tiasa naon tiasa hukuman ayeuna wajib upami misalkan ta'aluk mata nimbulkeun haram eta tiasa dihukuman haram sapertos nguseup misalkan nguseup ya pada pokona mah kumaha ibahah ari ku nguseup mata ayeuna ngadat anak pamajikan mah paburantak rumah tangganya haram ngusupna oge da jadi sababiyah karena barang haram atanapi tuang ari matak ayeuna pamarakaan mah teu bisa benta-benta acan haram gitu nya da jadi sababiyah karena doror dan pada prinsipna dina datiana ibahah mah teu aya ganjaran teu aya siksaan da eta mah tahir ngalik datiahna kecuali upami janten wasilah kana wajib dan janten tiasa dihukuman wajib engke aya ganjaran sakumaha biasa maleati wajib irabi bahwa wajibun upami urang ayeuna nuju ngaji nu dihukuman wajib heg teu bisa ngaji lamun teu tuang heula atanapi teu ngopi heula maka ngopi teh hukumna kumaha wajib ngopi teh tak legot yang layak insya Allah jantan ganjaran wa irsad sareng aya mana nuduhkeun wastasidu sahidaini min rijalikum kudu nyeun saksi anjeun dua saksi tia laki anjeun tia laki anjeun kabeh da urusan saksi mah kan kadahana pamegat kecuali upami urusan-urusan kewanitaan maka eta mah saksina cukup ku istri ari urusan secara umum mah saksi kedah ku pamegat jadi
masihan pengertian masihan pemahaman nuduhkeun benten sareng ayeuna nadbun jika pacakat tapi benten sabab ari ngadamel saksi mah maslahatna bangsa duniawi sehingga irsad mah sapertos dina contoh supados nya mas irsad mah ciri khasna teh maslahatna bangsa duniawi upami sunat mah maslahatna bangsa ukhrawi tapi upami diniatan ayeuna intisal maka duniawi ongko ukhrawi ongko sapertos ngadamel saksi kan supados aman di mana terjadi ayeuna naon sirih dakwah aman di alam dunia maka salah sawiyosa teh kada aya saksi ta eta teh kamasahasan duniawi kumaha di akhirat teh aya ganjaran mah acan tantu kecuali upami ku berangkatna ngangkat saksi teh niat turut ka Kanjeng Nabi niat turut ka Allah taala kecuali ngamaksud intisal ti awana maka eta mah nya maslahat ukhrawi ongkoh nya maslahat dunyawi ongkoh ari nadbun mah sunat maslahatna teh bangsa ukhrawi ya seperti salat duha lah gitu panai bangsa cek bangsa dunyawi mah kadang-kadang ngahukuman duha teh kurang maslahat komo aya nu sibuk keur ngala duit mah ngaganggu ngaganggu ku salat duha salat duha 8 atau 12 rakaat paling teu mun saparapat cameun lamun dikalkulasi kana duit hilang ya bati kaganggu ku salat duha dunyawina mah jiga-jiga teu aya maslahat gitunya tapi upami diteleuman mah hikmahna nya aya wae hikmahna magi sakur-sakur hukum Allah taala ngandung hikmah ngan anu deet we lah sapertos ayeuna duha ngarilik duniawi mah teu aya maslahat engke maslahatna teh kasayana teh bangsa ukhrawi janten ciri khasna wa qadamahuna ba'daan wadau akibat ta'dib musonib nyimpen kana irsad sabada tahdid gitunya sabab engke aya kata-kata wakila mustaikun bainahum satir uwal amar teh istirok dina makna anu 5 pertama sedangkan irsad teh bagian tinu 5 nu mah dipayungkeun di dieu ngarah-ngarente ngarangke dina redaksi kata-katana gampang saur saparina mah segat amar teh istirok dina 5 makna hiji wujub kadua nadbun katilu ibahah kaopat tahdid kalima irsad ceuk sakawa mah eta teh sadayana ge hakikatna ai istirok mampan hakikat sadayana istirok teh hiji lapad seueur maknana bari nu mana nu seueur teh dituduhkeun ku hiji lapad sangga eta hiji lapad teh janten wado janten dalil kana mana anu loba kulantaran jadi dalil jadi waduh maka dihukuman hakikatna ngan kulantaran urusan nyarita mah pasti yang dimaksudkeun hiji maka teu puguh lamun hiji kata-kata manana istirok kulantaran teu puguh naon nu dimaksud maka istirok kalebet kana mujmal teh malam ya tadi dilalatuh hiji kata-kata anu can puguh naon anu dimaksudkeun nana jadi sanajan netepkeun hakikat jika kuat panghakikat langking kuat ini mah majaz tapi di dia netepkeun istirok mah aya kelemahan sabab ngajurung kana mujmal ngajurung kana remeng-remeng dina mastikeun hukum wa iradati imtisal sareng hayang diturut sapertos ucapan jalma kanu sejena lah kanu sapantar gitunya iskini maan mencuk urang mecik pangicikeun cai ta eta teh kata-kata eta teh iradati imtisal hayang diturut gitunya keur halab-hab gitunya tapi itu dengan catatan maedakeun kana iradati imtisal teh lamun si amirna henteu langkung luhur martabatna upami langkung martabatna mah sapertos said ka abidna
saya ngomongkeun iskinimaan maka eta mah sanes sayang diturut tapi tiasa dihukuman wajib gitu eta mah. Kuma bentena sareng ayeuna sunat arina irodati imtisamah teu aya panyacad. Teu aya panyacad nurutkeun agama. Jadi upama urang misalkan minta cai ka babaturan tuluy teu digugu eta mah dicacat ku agama. Mangkana cek etika rada kurang hade. Nah menikah jige-jigeun cai meuni mah kitu nya. Cek agama mah teu dinaon teu dicacat we urang teu ngagugu karena parentahan babaturan nu sepantar. Ari sunat mah aya panyacad sunat mah. Sunat upami teu dilaksanakeun aya panyacad disara. Sunat teh pan sanes ibahah. Biasana sok kadang-kadang diatuskeun sunat teh daek pigawe heug teu kajeun. Padahal sanes kitu sunat mah eta mah ibahah. Namun magina sanes kitu da yakin dina sunat mah upami teu dilaksanakeun sanajan teu aya sanksi tapi aya panyacad. Jalma teu salat duha teu tahajud upama teu aya sanksi ti Allah taala. Ngan aya panyacad ti Allah taala. Nah sia teh ngaji ti baheula jadi ajengan ti baheula. Maknya teu tahajud acan mah teu dua-dua acan. Kira-kira kitu meureun. Aya moal disiksa mah. Da hidup pieu pali diijinan di pigawena bari jeung naon tolabul pali tolaban guero jaji minta ari irodati imsi sama teu aya panyacad upami sunat mah aya panyacad disara ti agama. Berbentenanana waidni sareng mere idin sepetos liman tarokabab udhul gitu. Jama yang ngetrok panto mencek nu di jero udhul eta teh medakeun kana mere izin sanes wajib gitu nya. Aduh wajib atuh rada riweuh kayaknya. Mangga kalebet hatos teh sakadar kitu sanes berarti maneh kudu kalebet udhu aya ari ngalogatan udhu kudu asup anjeun ari ngalogatan mah dak segat amar ngan ngamurodanan mah udhul mangga salira kalebet gitu. Enten kan aya lugawi aya murodi gitu nya. Lugawi mah sakadar letelek tina kata-kata. Wadiyahna tina kata-kata ari murodi mah nya nu dimaksudkeunana. Wa tadib sareng maedakeun kana tadib. Tadib mah nya tadib mah ngabelajar etika gitu nya. Upami dari sudut pandang tadib bungkul sararasna mah teu aya kamasahatan teu aya ganjaran di akhirat benten sareng sunat mah aya ganjaran di akhirat da ari tadi makan etika ngalirik dari sudut pandang tak dibungkul kecuali upami urang ditamahan sejaturut ka Kangjeng Nabi tahu upami sejaturut ka Kangjeng Nabi mah tina etika bakal aya ganjaran. Contohna we kilah pemitia mah kadang-kadang jami anu memperdalam adab-adaban sunat tapi teu pernah ngaji da ajengan eleh teh ada belahnya pernah mah kudu kitu terus gitu eleh kan tah etika mah teu aya ganjaran di akhirat dari sudut pandang etika wungkul kecuali upami ku etika teh nya manehna memperjalan adat-adat Sunda bari jeung teu ngaji nya ajengan nya adablanya kuwi jempol eta mah jempol eta mah gitu berarti eta mah etika teh berbobot sabab diniatan sejak imtisal ka Rasulullah jadi upami dari sudut pandang etika wungkul teu aya ganjaran di akhirat sudut pandang eta wungkul mah kecuali ditamahan plus urang sejaturut ka Kangjeng Nabi nya urang ge ngagogamis lah gitu. Upami urang ngagogamis sungguh teu niat turut ka Kangjeng Nabi mah cantang tuh urang meunang ganjaran. Da Abu Jahal ge kagak naon. Ngagogamis gitu. Kecuali upami urang turut ka Kangjeng Nabi eta kuncina mah. Hah? Apa nya eta matrik
tasami di dieu tadib oge janten ieu kumaha perbentenan masing-masing aya perbentenan tadib teu aya ganjaran di akhirat dari sudut pandang tadib sunat aya ganjaran di akhirat padahal dua lagi antawis tadib sareng sunat teh ngarakeun kana kudu saselama ngampedah teu keras kuduna teh memper sunat tolabu pali tolaban guero jajimin ya bangawi contohna sapatos ayeuna hadis Kangjeng Nabi ka Umar bin Abi Salamah budak leutik berenya di subuhan tua ngariung biasa ngayap ka mana we nu hareupeurna sama adi nu ngareuna aya jauhnya ngayap ka kodongkangan sareng Kangjeng Nabi kul mima yalika tuang nu nampe we entung ayap-ayapan ka itu ka dieu ta eta teh tadi belajar etika dari sudut pandang eta unggul teh aya teh ganjaran akhirat eta teh budak leutik kitu nya kumaha ari budak gede budak gede kayak budak gede teh kan jadi ajengan anu henteu gitu dibagi deui Kuma ama ai budak gede mah ama uklu mukalaf mimma yalihi pamandubun. Anapun ari nu mukalaf mah tuang tinu nampe teh teu ngayap kodongkang ka ditu hukumna teh kumaha? Sunat gitu. Wa mimma yali goeri pamakruhun lamun teh mah kokodongkangan. Batur aing samelungku teu hayang. Kodongkang we. Hukumna teh makruh makutan je ai makutan je teh sami sareng hilaful aula saya nama teu kengeng kitu gitu kalau teu kuat mangga makutan je mah sami sareng hilaful aula ai makutan je teh makruh keneh ngan pedah teu aya amar nu terang-terangan makutan je sareng makruh teh kan kabagi dua aya makruh tahrim aya makruh dan jema ku tahrim terang-terangan aya Quran aya hadisna makutan jema teu aya terang-terangan sakadar dipaham tina amar sunat gitulah modelna kudu duha eta parentahan sunat kudu duha lamun teu duha teh berarti makruh tanjeh alias hilaful aula alias kurang utama teu duha teh ama hukum mukallaf mimai pamanduwa miale pamakono wa nasus Syafi'i wa wana istinaf bayani geuning aya nas Imam Syafi'i anu nuduhkeun haram kajama mukalaf kadua ieu mah kajama anu terang ka usad misalnya nu terang kana laranganana oh eta mah ditibakeun haram saker lamun timbul pilara matak ngaganggu anu sejen kodongkang teh komo meakeun kitu nya. Jadi panginten di dieu masalah kudungkang kodongkang lamun matak aya nganyerikeun batur maka eta hukumna haram lamun ayeuna nya welcome sararea geus pada ngarti gitu lah maklum saya teh ya teh mah ampun henteu tiba kana jadi masalah tuang tinu nampe teh gedenganan hukumna teh seueur gitu ieu teh biji tina naon tina ayeuna dasar amarna maedakeun kana ta'dib wa indar seung maedakeun kana indar nyingsieunan nyingsieunan teh hampir mirip-mirip sareng tahdid gitunya tadi imalu masitum tadi kalangkung ya tadi kalangkungnya wa tadid imalu masitum akan jadi kan kalau tadid tadi jeung pameng ya bagi aya hubungan sareng ieu wa tadid maedakeun kana tahdid nyingsieunan ngan ieu nyingsieunan teh keras pedah tahdid mah nya tahdid mah teu aya amarna anu langsung tahdid mah di dieu imalu masitum sapertos kieu ya teh seolah-olah lamun teh mah geus jengkel gitu lah. Peke kumaha maneh we gitu. Peke kumaha maneh we eta teh sanes berarti heuh atuh ari kitu mah eta nya. Mun hiji budak dipolototan ku kolotna teu ngagugu wae maneh kumaha maneh hepek wae. Dek naon oge. Sanes berarti hempek kumaha maneh.
gitu nya. Da cirina lamun dipigawe kalau bagi amak bapana teh. Goblok geus teh ngerti. Gitu. Cek bapana teh kira-kira. Cirina upami dipidama bapana kumaha? Bagi amak gitu. Berarti eta teh sanes parentahan. Nyungkun ya pegawai mah. Imalu masitum. Ngan pedah di dia dinah tadi teh jadi di engke perbentan di desa idat tahdid teh nyingsieunan ihdar ge nyingsieunan. Ngan pedah dina tadi nyingsieunan tiasa nuju kana haram tiasa nuju kana karohah. Taina indar di dia nyingsieunan kene. Kumaha perbentananna? Bagi contohnya ku tamata upain nama sirokum ilanari maka perbentenana dina indar mah ditutur ayeuna wae ditutur ancamanana dina tahdid mah henteu peke kumaha maneh lah di kumaha oge kan sami tadi teh imalu masitu mah peke kumaha maneh geus sakitu ayeuna mah imalu masitu peke kumaha maneh ngan ingat pa inna masirakum ilanari teh eta aya waidna tah bentenana indar mah aya waidna upami kitu mah berarti dina indar mah naon langkung keras dina indar mah da waidna ditutur saingan nujuna teh kana tahrim aya dina tahrim mah tadi tiasa nuju kana karohah wa imtinan sareng ngitung-ngitung nikmat benten sareng ibahah tadi ari ibahah mah hukum syara ari imtinan mah sanes hukum syara. Hukum syara teh ya 5 wajib, sunat, haram, makruh, ibahah teh wenang teh. Teh aya imtinan gitunya. Kulu mimma razaqakumullahu. Bek anjeun kudu dahar. Imtinan teh ngitung-ngitung nikmat cirina bentena sareng ibahah. Ari dina imtinan mah ditutur barang anu dipika butuhna. Pek talah nikmati merenang ku anjeun nu dipika butuh teh gitunya. Tadi dia mimma razaqakumullah eta teh mayuh taju barang anu dipika butuh. Nah, upami ditutur barang anu dipika butuh eta medakeun kana imtinan. Upami ayeuna ibahah mah langkung umum kadang teu ditutur barang anu dipika butuhna. Malah dina amar naon dina amar dina amar nikah oge gitunya. Dina amar nikah ge eta teh amar teh medak pankihu matoba eta teh kana imtinan. Kana ngitung-ngitung nikmat teu mawi ka ituna matoba lakum pan ditutur. Pankihu pekalawin aranjeun kabeh maka isti toba nu resep aranjeun kabeh. Eta teh mayuh tajubihi. Tah kumbagi saur ulama ieu aya naon ngaistimbat para ulama kumaha lamun aya jalmi nikah kajin gitu. Para prinsipna mah meunang pek wae. Aya nu ngaibahkeun, aya nu ngamakruhkeun ngan anu berpendapat ngamakruhkeun alasanna teh sangat kahartos kitu nya. Sabab kieu kan seurah fenomena jalmi anu nikah ka saha? Kajin gitu nya. Dina pankieu teh amar eta teh lil imtinan sabab ditutur barang anu dipika butuh nah buktina matoba lakum teh sehingga kumaha upami nikah kajin teh makruh kirang sae naon sababna sabab beda jenis antawis jin sareng manung ku beda jenisna kurang nikmat kumaha mun kekepan ngarupakeun aslina kabur nikah kajin ke dikegepan ngarupakeun aslina. Aduh kakumaha asina teh seur bejana we. Kamut gondrong jabading beureum jabading segala macem. Pikasieuna ne wungkul. Jadi kulantaran ieu amruna amrul imtinan nikah jeung jin mah kulantaran beda jenis kurang nikmat maka hukumna teh mah makruh nikah sareng jin sabab amarna maedakeun kana imtinan gitu. Eta gitu. Eta. Para ayeuna mah nya seueur anu nikah sareng jin alasan mah hayang seueur artos gitu. Nah, pada prinsipna mah kumaha?
boleh nikah sareng naon sareng jin, tapi aya ulama ieu mah ngawikeun deui pek wae asal kade bisika linih gitu. Sabab jin mah pada dasarna sakti, boro-boro ting nu geus kolot nu geus balik geus parawan kakarak borojo ge jin mah kumaha bisa ngaleungit. Woi sakti jin. Wa ikram udu wa alam bisawab. Ila hadrati ma'alifata kitab rahimahumullah ta'ala nasabah manfa'na bi ulumi bi karomatihi wa jini masyakhina muti-muti rahimahumullah ta'ala manfa'na bi ulumi wa ila hadrati adina al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana budu ya kana sa'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ana wujubat taubati ari ieu eta ngajelaskeun wajib tobat ala qauri kalawan kudu guragiru. Ama wujubuhana palai wajibna tobat ala paor pala yustarobu maka terimang mangan deui naon pihi ieu wujub idmarifatu qalimasi kana nganyahokeun buktina maksiat eta mau dikatung ngaruksak eta nganyahokeun teh nafsi amri tina datna iman. Bahwa imarofatu kauni ma'asi teh eta wajibun wajib ala pauri kalawan guragiru wa mutakosi ari anu kaluar ieu teh nyalogat nampi aya anu kaluar tapi ditinggaltina komunisme aya berpikir dengan mendalam kira-kira cek bahasa Sunda mangalenya pan gitu lah. Wa mutakosi anu wujubihi tina wajibna itu marifat eta wa itu mutakosi teh eta alladzi anu aropahu merenya ieu ladihu kana itu wujub marifatan kalawan nyaho jajarahu anu nyegah ing ieu ladi naon dalika itu marifatu konimasi ane pilih makruh tina pagawean nu dipikang ewa. Paina hadiah marifat karena saya sena iya kanyaho model kitu eta laisat min ulumi mukasafah sanes tina ilmu mukasafah allati anu la ta'alaku ta'aluk ilmu mukasafah bi amalin kana pagawean bahia barik ta itu marifat qani ma'asi eta min ulumi muamalah tina bagian ilmu muamalah wa kullu ilmin ari setiap kanyaho yuradu dimaksudkeun ieu kullu ilmin yakuna supaya bukti ieu kullu ilmin baisan kana ngajurung jadi motivasi ala amalin kana amal kana pagawean pala yaqau maka henteu tiba nu atakosi kaluar atarapinya nu tereh kartos mah ngalenyepan gitu anu dati tina cacangredna itu kulu ilmin tapi malam yasir salagin terjadi itu kulu ilmin teh eta baisa ngajurungkeun ali kana amal pa ilmu mangka arinya hobi doru dituduh kana madaratna dosa eta inama urida pasan dimaksudkeun itu ilmu liyakuna supaya bukti itu ilmu eta baisan anu ngajulungkeun ditarikah kana ninggalkeun itu dunub pamana isabeja malam yatrukha anu teu ninggalkeun itu suman hakana dunub bahwa maka siman eta fakidun anu kalungitan lihada juji kana ieu juj mina iman bahwa ari ieu malam yatrukha teh eta mulu dimaksudkeun biqauli ku pagam salam layajni gitu. Ada tanya barisan dia bebasnya. Layajni muajina sopo ajani zaman dijani hina yajna manggalah. Nalika jina itu jani wa bai jani eta mukminun. Wa maruda tengah maksa rasul bi itu layajni. Na pial iman kana nabikeun iman alati anu yurja'u dibalikeun ieu lati iman ta ila ulumi mukasafah kana mukasafah. Kal ini sepertinya billahi wa hadaniyatihi sareng wadaniyat Allah wa sifati Allah wa kutubi Allah rusuli Allah. Paina dalika kana saestuna itu iman
alladzi ruja'u ila wa mukasapa eta layan fihi teu napikeun ing talik nu azina wal ma'asi wa inna maroda pasti maksud nabi bihi ku itu layazni napya iman kana napikeun iman li kondisina kana buktina zina eta mubida ngajauhkan lillahi taala mujiban tu anu ngajurkeun dia mukti kana dibenduan kama ida qala sakumaha nyarita sofa tabib hada ari ieu eta samun racun pada tatanawalhu maka ulang ada anjeun ing samun tuluy paida tanawalo ya jama ngadaharhu kana itu racun yuqalu maka ke diucapkeun tanawala si anu geus ngadahar racun wa tinggal siman eta ghairu mukminin teu percaya labi wa ghairu mu'min labi mana ana lain maksud sana itu siman eta ghairu mukminin teu percaya bi wujudi tabib kana yana dokter wa kaunihi jeung kana buktina itu tabib eta tabiban wa ghairu musadiqin bihi jeung teu ngabenerkeun balil muradu bihi ka itu tabib bali baru balik dimasukkeun eta anu saesuna siman eta ghairu musadiqin henteu ngabenerkeun bikoli kana ucapan tabib inau hadas samun mulikun paina alam kana alim kana sasana zaman nu nyaho bisa mikana racun eta layatana waluhu mangadahar itu alim kana itu samu aslan sama sakali pa asih bitarurat asa kitu bayanu ana wujubat taubat ala pawor yang ngajelaskeun wajibna tobat teh kudu guragiru upami ningal kana usul fikih mah ari pawor mah da sanes teu dipaham tina wajib tina amar terpisah amar sareng pawor jadi amar teu maedahkeun kana aya amar marentahkeun kudu tobat gitulah ta eta amar teh upami kaidah secara umum mah amar teu maedahkeun kana pawor teu kudu guragiru dilaksanakeun nu penting mah bukti we barang diparentahkeun parentahan kudu salat duhur ngalirik datiyahna amar mah soli misalkan kudu salat anjeun ngalirik datiyahna amar mah teu kudu guragiru marentahkeun ngalaksanakeun salat awal waktu da amar teu maedahkeun kana guragiru nah yang kudu guragiru eta meningal contoh nabi pedah nabi sok guragiru upami secara logika amar mah teu nuduhkeun kana pawor hanas ayeuna dina keterangan-keterangan sanes kedah awal waktu eta mah contoh di luar amar contoh di Kangjeng Nabi yen Nabi sok guragiru ngalaksanakeun amar tapi yang disebutkan Imam Ghazali ieu mah amar di dieu medahkeun kana pawor kecuali aya korena neme upami aya korena mah amar medahkeun kana pawor di dieu aya korenahna yen amar maedahkeun kana pawor maksudna parentahan tobat mah maedahkeun kana kudu guragiru tobatna ama wujubuha ala pawor ieu teh korenah tapi sanes berdasarkan hadis ieu logika ulah dipaksa kedah mikir itu ya kok ieu teh tasawuf amali ya ulumuddin teh disebutna teh tasawuf amali sabab aya tasawuf teh tasawuf falsafi aya ngarang Imam Ghazali tasawuf falsafi jadi logika anu bermain ieu mah tasawuf falsafi langkung diarahkeun jami teh supados ngamalkeun upami tasawuf falsafi mah ya sapatos ayeuna berbau-bau kena logika tapi kahartos gitu nya tah ieu korenahna dicana kana logika pa dia tasawuf falsafi pala yustarobu ulah teu mangmang deui yen tobat teh wajib guragiru ulah diengke-engke kilah ta eta paham teh kedah jadi keyakinan yen tobat mah kedah guragiru teu kengeng diengkekeun pala yustarobu teu dimangmang berarti yakin eta mangmang mah gitu kedah diyakinkeun yen tobat teh wajib guragiru naon margina sabab nganyahukeun yen maksiat teh ngaruksak sabab dihandap pantos kauningan maksiat teh mata ngajauhkeun mukmin ti Allah taala seukeun pang madarat teh di mahji jami mukmin khususna tebih ti Allah taala tanganyahukeun yen dosa teh maksiat teh ngaruksak
kamumin eta teh bagiana tina iman. Pan ditinggal tina subul iman. Subuh iman pan cabang-cabang iman teh dugi ka sabaraha hijinya? Dugi ka 70 genap 70 hiji. 78 gitu. Lah seueur begitunya. Iman teh bercabang cabang. Sanes iman ka Allah puguh dia eta mah. Sanes eta wungkul, tapi seueur cabang-cabangna jeung pangtungtungna imatotul ada micen cucu, micen ayeuna hahalang ti jalan eta ge bagian tina iman, min nafsil iman. Tah nganyahokeun yen dosa eta teh mata karuksak eta teh bagian tina subul iman begitulah. Bagian tina datihana iman. Pemitangkal teh mah tak ieu ranting teh bagian tina tangkal ieu. Sapertos kitu. Wa wajibun ala paur. Wa huwa kumargi ayeuna urusanana datiyahna tina iman sarengkeun iman mah kedah gura kiru. Wa huwa wajibun ala pauri. Maka kan diantawis anu parentahan paur teh di mana? Iman. Sehingga upami aya jalmi non muslim pada Islam ulah diengke-engke. Kang abdi teh hayang syahadat ayeuna isukan aya urang umum heula engkau harita keneh we. Gitu. Kada ada formalitasnya apa kumpulkeun media. Jadinya di ruangan rame-rame ngandos aku mah mun kaburu maot. Sanu dosa. Aja ngana nu ngengke gitu nya. Nu mawi kan upami aya jalmi non muslim bare rebat Islam harita keneh sok cenah maos syahadat ulah ditunggukeun kana dinten isukna kitu kol kami hareup engkenya da can datang ieu wartawan di bolo apa sok ada kitu ngaya rame media gitu nya kecuali mun eta mah taukid nya wallahu alam gitu nya tapi wah wajibun ala paur tah eta nu ngarupakeun bagian tina iman teh hukumna wajib sabab urusan imam mah paur urusanana iman mah kedah gura giru teu kengeng diengkekeun kedah nyata lu kana hidayah gitu maksana di mana tos kengeng hidayah ulah diengkekeun sapertos urang kafir tadi teh di mana lebat Islam teu kengeng diengkekeun ai can kengeng hidayah mah di ayeuna ge moal biasa dipaksa kitu nya di mana tos kengeng hidayah kade da ala paur. Eta secara ayeuna naon secara jujutan pangenten redaksina kumaha dugi ka ayeuna paur kasimpulanna mah da ayeuna naon nganyahokeun dosa mata karuksak eta teh bagian tina iman sedengkeun iman mah wajib paur atuh tobat teh hukumna wajib kitulah kira-kira disederhanakeun mah teu ieu kias teh. Wa mutakosi anu wujubihi huwaladhi arafau marifatan jajau dalika anil makruh. Upama urang ngalenjepan tina wajibna tobat tina hiji dosa. Tah salaresna mah eta teh nimbulkeun hiji teori hiji kanyaho nu urang moal ngalaksanakeunana. Taro upama misalkan urusan upama tema jina, lamun dilenyepan masalah jina, maksiat jina, dilenyepan di pikiran, engke bakal nimbulkeun hiji teori kanyaho dina diri, keyakinan dina diri moal ngalaksanakeun jina. Jajrau dalika ani pilimaku. Paina hadir marifat laesat al ulimu kasapa. Tanganyahokeun semacam kitu teh sanes bagian tina ilmu mukasafah. Urang ngalenyepan misalkan hiji dosa jina upama teh matana piaing teh naon bae nu nimbulkeun kana naon ngalenyepanana teh sanes bagian tina ilmu mukasafah. Upami sanes bagian ilmu mukasafah berarti bagian ilmu muamalah. Ilmu mukasafah mah ciri khasna teu talu kana kudu amal. Dari mukasafah mah ayana dina naon? Dina mana mamukasafah tos urusan marifat mah kamu urusan naon rasa ai urusan rasa mah teu kudu dua gidi bari ngajempak dina sajadah ke karasa urusan rasa mah mukasafah teu talu kana amal berarti ngalenyepan maksiat
eta teh bagian tina ilmu muamalah. Bahia min ulumi muamalah, bagian tina muamalah. Wa kullu imin yuradu liyakuna baisana ilmin fala yaqu takosi an uhdati malam yasil baisan alaihi. Setiap ilmu anu dimaksudkeun ngajurungkeun kana ama ieu teh bahasa redaksi teh rada tebi rada sesangatoskeunana lah kira-kira sapertos kieu. Pami urang misalkan wakulu ilmin setiap kanyaho setiap pengertian misalkan terang kana jinah nu hukumna teh haram maksiat. Yurodu dimaksudkeun ngajurung kana ama tapi sanes berarti kudu jinah tapi kudu ninggalkeun jinah. Maka kuneleumanana kumikiranana eta jinah ngalenyepanana maksiat teh matak ngajauhkeun mukmin ti Allah taala. Ta eta teh henteu matak ayeuna nibakeun kana cacang dina jina masana ku ngalenyepanna teh dihukuman jina kecuali malam yasir bayasan alai kecuali upami ngalenyepan dosa jina teh matak kajurungkeun kana hayang jina eta mah jadi dihukuman dosa. Wa kullu imin yurori yakuna baisan setiap kanya homo di urang terang kana jina dimaksudkeun supados urang migawe hiji pagawean nebihan jina. Tah ku ngalenyepanana teu dimaks teu kalabat urang jina kecuali lamun ngalenyepan jina teh mata kajurung baisan ala jina. Maka eta mah teu kengeng eta. Allahu Akbar. Pa'imu bidarurin dudub inama uridal yakuna ba'isan litarkiha nganyahokeun kana mata tadunub motivasi mata tetapi maksudna mah supaya jadi motivasi ninggalkeun jina. Bagi itu kesimpulan kieu masalah ayeuna maksiat
mangga dilenyepan teu sawios-wios. Dilenyepan diembutan secara mendalam tapi motivasina sanes ngalaksanakeun jina. Ngan urang mikiran maksiat motivasina hayang maksiat eta mah dilarang. Ngan mikiran maksiat di pikiran matak ngaganggu matak nebihkeun ka Allah Ta'ala nya eta mah teu sabios-bios. Kumikiran jina misalkan ngalenyepan jina tapi motivasina urang supaya tebih tina jina nya eta mah sae eta mah nya ieu mah urusan naon urusan dicanak kemut sabab jama kadang-kadang berpikir nya upami urang ngemutan tina jina oh jina teh secara naon secara ruhaniyah matak lebihkeun sareng Allah Ta'ala secara ayeuna kamasadatan dunya oge matak putus nasab matak mungkin terjadi pembunuhan terjadi tawuran sareng sanes-sanesna kasimpulanna berarti ulah terjadi jina mangga ngemutna sapertos kitu mah sehingga ke bakal ngajurung bakal hoyong motivasi nebihan tina jina teu kengeng soteh ngalenyepan maksiat upami sakira-kira matak ngajurung kana masih maksiat mikiran jina kabayangnya kumaha jeung urang Eropa eta mah naon eta mah hukumna kumaha hukumna dosa eta mah teu kengeng. Jadi ieu teh kan urang mancing supados terang teh yen maksiat teh matak nebihkeun ka Allah Ta'ala matak ngamadaratkeun gitu. Paman lam yatruka bahwa pakidatun dihada juci jama anu naon henteu ninggalkeun maksiat pamalam yatruka jama anu henteu ninggalkeun dosa maka jama eta ilang sabagian tina juci imana. Ya sapertos misalkan pan tadi bagian tina iman teh kedah ngayakinkeun yen dosa yen maksiat teh eta teh ngamadaratkeun eta teh bagian keyakinan seolah-olah eta teh juji iman di antawisa misalkan jina terus we eta aya jama jina maka ku jinana eta jama teu percaya kana jujran ting iman yen dosa jina matak nebihkeun ka Allah Ta'ala matak ngabanaratkeun dunya akhirat tah juj iman eta kahilangan juj iman eta sanes berarti ilang keseluruhan da anu jina teh dihukuman kafir. Pan ahli sunnah wal jamaah mah sagede-gedena jalma ngalaksanakeun dosa tetep teu ngahukuman kafir kitu nya. Sanajan aya deukeut kana kafirna ulah aya dihukuman secara vulgar dihukuman kafir mah. Wa huwa amradu bi qauli alaihi salam la yajizani hina huwa yazni wa huwa mu'minun ta eta tu dimasukkeun tina kata-kata hadis muajina jama anu jina wa huwa mu'minun bari manehna iman berarti mah jama anu boga kaimanan yen jina teh matak ngamadaratkeun dunya akhirat maka manehanana moal jina atuh ku jina teh berarti leungit keyakinan eta sanes leungit keyakinan ka Allah Ta'ala boa-boa merah teh dikir hatena mah geus teu kuat boa-boa gitu nya kan aya kadang-kadang rek maksiat bismillah heula boa-boa nawi maksudna mah nu ilang teh layaji muajina wa huwa mumin muajina jama anu jina lamun maneha keur iman berarti zaman nu iman mah mau aya dituna jina berarti tu dimasakeun mah ta eta iman kepercayaan yen jina mata kamadarat keun sanes ngirangkeun kana iman kepercayaan kana ka Allah Ta'ala sareng sanesna wa ma aroda sakitu wa alam bisawab tasawur amin ya Allah wa amin Allahumma sholli wa sallim Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana Rabbana afrika rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adzabannar rabbil alamin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim.